Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, amma ba'du. Bisa dibuka Al-Baqarah ayat 177. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Laisal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa banas sabil wasailina wa fir riqab wa aqamas salata wa ataz zakah wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba'ts ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Terdiri dari beberapa bab. Laisal birru an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, walakinnal birra man amana billah wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabili wasailina wa fir riqab, wa aqamas salah wa ataz zakah, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Laisal birra bukan merupakan al-birra antu walu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib, dengan cara kalian menghadapkan wajah ke timur dan ke barat. Walakinnal birra, akan tetapi al-birra itu satu, man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin. Yang kedua, wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba wal yatama wal masakin wa ibnas sabili wasailina wa fir riqab. Yang ketiga, wa aqamas salah wa ataz zakah. Yang keempat, wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Yang kelima, was-sabirina fil ba'sa'i wad-dharra'i wa hinal ba's. Ulaika alladzina sadaqu. Mereka itulah orang-orang yang sadaqu, yang benar. Wa ulaika humul muttaqun, dan merekalah orang-orang yang muttaqun. Nah, al-birra atau al-barra ya birru kadituna jadi mabrur. Tah, haji mabrur itu dia. Al-barra itu sering diartikan utama, sering diartikan baik, sering diartikan banyak makna lah al-birra itu. Makanya nanti Rasulullah SAW menggunakan kalimat ini dengan kalimat birrul walidain gitu. Birrul walidain itu lain merek maweh kakolot, bukan menyantuni orang tua setiap bulannya, bukan itu. Cuman membantu orang tua, salah satu albirro. Jadi bisa jadi yang disebut albirro itu meluruskan orang tua ketika dalam keadaan khilaf, lalu berbuat baik kepada orang itu albirro. Makanya disebut mabrur itu keseluruhan perintah Allah
telah dilaksanakan, maka disebut mabrur. Maka mabrur mah gerarna jang nu haji gitu. Tadi dia Allah menetapkan laisal birra, kebaikan itu bukan menghadap wajah ke timur dan ke barat, bukan berkiblat kepada timur dan barat gitu. Akan tetapi yang disebut al-birra itu adalah hiji man amana billah, hiji mana beriman ka billah gitu ta. Nu kedua eta dunia itu apa? Wal yaumil al-akhir. Nu katilu wal malaikatun. Kaopat naon? Kaopat teh kumaha nulisna teh? Kieu. Oh, dibalik. Kaopat. Naon kaopat? Kitab. Kelima nabiyyin. Tah ieu ku rasul diasupkeun kanu arkanul iman, diasupkeun kanu rukun iman. Pertarosan aya 5 kan gitu. Urang gejlikeun ku rasul disusun teh kieu. Ieu nomor 1, ieu nomor 2, ieu nomor 3, ieu nomor 4-nya. Urang balikeun nya. Ieu mah Al-Qur'anna. Lah. Ku rasul disebut arkanum iman teh amana billah. Iman ka Allah. Nu kadua al malaikatun. Nu katilu al kitabun. Kaopat an nabiyun. Anu kalima jeung kagenep efek yaumil akhir qadri syarran wa khairan. Beriman takdir hade jeung ieu disebut kalima jeung ka genep, padahal 5 efek. Efek dari benarnya iman kepada Allah, imannya kepada malaikat, iman kepada kitab, dan iman kepada nabi, itu akan berefek benar iman kepada yaumil akhir dan iman kepada takdir. Tah urang lewat lah. Anu kadua di Al-Quran wa atal mala ala hubbihi dzawil qurba, yang dia atal mala mengeluarkan harta ala hubbihi, yang dicintainya. Kepada siapa? Dzawil qurba, kerabat dekat. Wal yatama, orang yatim, dari kerabat dekat terlebih dahulu. Wal masakin, dari siapa? Kerabat dekat dulu diutamakan. Wabnas sabil, dan orang yang sedang dalam perjalanan. Wasailina, dan orang yang meminta-minta.
wa fir riqab, dan membebaskan hamba saya. Setelah itu wa aqamas shalah wa ataz zakah. Jadi antara atal mala, mengeluarkan harta yang dipika cintana, jeung zakat mah beda. Makanya nanti orang tua tidak menerima zakat. Saudara diusahakan tidak menerima zakat, tapi menerima dari atal mala ala hubbihi. Hadiah, weh kanya gitu. Dia tah kurang diberi zakat ke adi. Ini hati itu. Kan zakat itu kotoran dari harta kita, hak dari harta kita yang dikeluarkan. Tuh. Jadi bagian saudara itu adalah atal mala ala hubbihi, mengeluarkan dari harta nu dipika cinta kurang. Tah makana kudu dibebenahan ti dieu heula, iman ka Allah, iman ka malaikat, iman ka kitab jeung kana nabi. Pertanyaanna, Allah jeung malaikat wujud atau ghaib? Ghaib. Ghaib. Ari ghaib itu bisa terlihat atau tidak? Tidak. Hai malaikat katingali teu? Cuk saha? Kurang. Lamun urang ke dicabut nyawa katingali teu? Duka. Kan cek nabi teh nu dicabut nyawa teh jaa malakaini, malaikat, dua malaikat ngajemput. Katingali teu? Katingali. Gaib teu? Tapi ayah gitu. Ya, ai gaib teh katingali teu? Henteu. Namun malaikat datang ke orang, rek ngajemput orang katingali moal. Katingali kusaha? Oh, abinya nu rek dijemput. Anu rek dijemput, kuno lain? Henteu, katingali teu? Kuno dijemput. Atuh gaib gitu mah teu gaib. Jadi gaib itu naon definisina? Gaib itu sesuatu yang dapat dilihat pada saat dan waktu yang telah ditentukan. Lamun gaib teu katingali, mah katingali pisan atuh. Urang bakal ningali Allah mah. Bakal iraha Pada waktu di yaumil akhir eta ge lamun asup surga. Gaib teu? Allah teh gaib, katingali mah katingali iraha Pada waktunya. pada waktu dan saat yang telah ditentukan. Jadi orang yang masuk neraka akan dikasih kesempatan. Moal. Orang yang bisa melihat Allah itu sudah ada jaminan surga. Nah, cek Allah teh la arahu wala la arahu la yatakallamuhu wala yuzakkihim. Allah tidak akan menampakkan kepada mereka, Allah tidak akan mengajak bicara kepada mereka, Allah tidak akan mensucikan mereka. Siapa? Orang-orang yang tidak beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Nya, gaib kan Allah teh. Malaikat gaib teh. Gaib keraya. Gaib. Jadi gaib itu definisinya bukan yang tidak bisa dilihat. Surga gaib teh. Gaib. Bisa ditinggali mah? Bisa, iraha engke. Tah, mengabstraksikan sesuatu yang tidak terjangkau oleh pikiran kita, itulah yang disebut iman. Tapi ketika berbicara hal gaib, maka tidak boleh lepas dari dalil, tidak boleh lepas dari Quran dan Sunnah. Lamun lepas tidinya tahayul gitu. Kamari pernah ditanya, kunaon bentuk jurig setiap negara beda.
Kunaon di orang juga pocong gitu. Ai di Eropa make dasi, make jas. Nah teu didudukui. Petani mah didudukan. Kan aneh gitu. Kan tinu kitu ge ketika akal kita berfungsi, ieu mah mungkin begitu. Kenapa? Karena tadi ketika berbicara hal gaib tanpa didasarkan kepada Quran dan Sunnah, maka tahayyul, khayyala yukhayyilu, ngarang, berimajinasi. Kunaon orang Eropa berimajinasi kitu henteu make kabaya. Karena nu aya di pikiranna kitu gitu. Lamun orang Garut tuh moal make dasi, moal make jas, nah dan nu aya di pikiranna gitu. Tapi ketika berbicara jurigna orang Belanda, nah kadangkala make dasi naon di bebenah gitu. Ada jurig Belanda. Nya aya jurig Walanda. Naon bedana Walanda jeung jurig urang? Walanda make jas tuh. Sok sanajan ayeuna make jas, make dasi teh geus teu aneh. Tapi tetep jurig mah diabstraksikanana henteu make jas. Nah ada imajinasi nu aya di urang gitu. Nah ketika memahami hal gaib keliru seperti itu, tak kadieuna teh bakal salah. Yaumil akhir aya moal gaib teh. Gaib ayeuna mah. Iraha bakal aya engke saat tertentu. Karena gaib diabstraksikan sesuatu yang teu nampa, teuing aya teuing eueuh, maka keimanan akan diragukan. Maka ku nabi itu diasupkeun kana arkanul iman gitu. Iman ke Allah. Allah juga kumaha? Allah itu juga kumahanya. Bingung kan? Kenapa? Karena sesuatu yang gaib tidak akan bisa terlukiskan oleh memori manusia. Allahu Akbar dipurum-purum. Si amar deui nu asup. Ieu meureun Allah teh kan kitu teh. Nah, da moal katingali. Karasa teh ayana Allah. Iraha karasa teh. Tak iman teh gitu. Begitupun malaikat. Malaikat itu makhluk yang oleh Allah menjadi petugas Allah. Bukan berarti Allah memerlukan bantuan malaikat. Hai Allah lamun eueuh malaikat bisa henteu? Bisa. Nah, perlu malaikat atuh. Variasi. So. Ya keuneulannya aya mah ngobrol. Allah kan maha ya. Tapi kunaon mere rezeki lalu nyabut nyawa kudu melalui malaikat kunaon? Allah mampu teu? Mampu. Contoh nu lain eta mah jauh teuing. Ye. Ieu aya tah B, C jeung D. Ieu teh dia bisa hidup karena ada jasa si A. Ieu teh owner lah digawe terus salerina meunang ti dia. Itu. Lamun sieu keluar dari perusahaan si A bisa dahar mah. Bisa. Bisa dahar teu? Lamun Allah di dia mere langsung ka dia bisa teu? Bisa. Nah habet kudu melalui si A. Lantaran. Nya pelantara. Wah ngadong ya Allah berikan pekerjaan terus tiap puting setelah tahajud. Efek teh kaburangan, dodar gelap. Allah berikan pekerjaan ngagemeras lamun para teh alhamdulillah telah engkau berikan pekerjaan. Bere pagawean teh? Dibere naon mereskeun. Kenteng gitu. Ya Allah mampu tuh langsung gak dia mampu. Nah habet melalui heula si A gitu. Tah, ieu nu disebut wasilah.
si A teh dolim ka dieu. Nah, didolim lah kitunya. Tetap dititipkeun ku Allah kasih A teh. Atau dicokot atau dibangkrutkeun. Tetap malah leuwih gede perusahaan. Si ieu bager jujur ka pagawe teh. Dicokot moal kakayaanana. Moal gitu. Jadi naon bedana ketika si A berbuat dolim jeung ketika si A berbuat adil, naon bedana da dicokot hartana mah. Seleri teh 2-3 perak ewang. Kuduna teh dibere saperak ewang, leuwihna sia sabaraha? 2 perak teh dibikeun. Untung teu? Untung teu? Untung atuh. Naon leuwihna ge genep perak? Tuh, tiluan teh. Kuduna 3 perak ditambahan ku si A teh jadi 5 perak. Rugi teu? Nu kuduna 3 perak ditambahan jadi 5 perak ewang. Si A keluar sabaraha? Tinu biasa 3 perak diberi 5 perak ewang. 6 perak keluar. Rugi teh? Rugi. Nu tadi mah untung 6 perak, nu ieu mah rugi 6 perak. Milih nu mana? Untung, berarti beres saperak ewang. Enggak sih, tekan tong cenah beredahar. Cukup digawe hungkul gitu. Naon da janji Allah ge moal bakalan dikurangan. Kala atuh lamun kitu mah nitah dolim. Da hirup mah pilih, hirup mah lain pilihan, tapi jalan hirup memilih orang. Ketika dia berbuat zalim, maka li nafsi jeung ieu Allah mah teu rugieun. Ketika dia berbuat adil jeung si A oge, Allah rugieun teu? Henteu rugi. Rek jahat teh kumaha pek weh teh. Ngan di dieu aya nu disebut dengan barokatun teu. Aya disebut berkah. Aya nu disebut istijroj. Naon istijroj teh? Berkah teh mere sesuatu bari pamere teh nambah keimanan. Eta berkah ngaran. Ziyadatu anit ta'ah. Dengan pemberiannya itu Allah memberikan ziyadah ketaatan, bertambah ketaatan si AI. Ketika dia tidak menunaikan maka istijrot. Naon istijrot teh? Mere bari nyungkun. Teu dikurangan hartana. Mere bari nyungkun. Tadinya tinu harta si A teh 20.000, kulantaran teu dibikeun jadi nama 20.000. Si ieu mah anu pertama, anu kadua kuduna 20.000 malah jadi hartana teh 14.000. Nah, kan dibikeun 6.000. Secara perhitungan mana nu gede? Nu luhur. Secara matematik mana nu leutik? Mantap. Di dieu mah aya nu disebut barokatun, berkah ti Allah. Di dieu mah aya istij. Naon berkah teh? Ziyadah anit ta'ah, nambahna ketaatan. Secara harta cek Nabi teh kieu. As-sadaqatun junnatun minal bala. Sedekah teh mencegah bala bencana. Bala bencana kumaha? Nah kulantaran sedekah urang rek cilaka teh jadi. Gitu teh. Konsepna jiga Ustaz saha geuning kan. Ustaz Yusuf Mansur geuning kan. Teu boga jual. Atuh pejet gitu.
Keur sakitu-kituna dijual beki ceuri. Ketika Allah tidak mengganti pada waktu itu, maka ada timbul penyesalan. Kaduh aing mah sedekah. Tuh kan kaduh. Naon disebut sedekah junatu minan bala teh? Saur Nabi ki. Al malu kal mai, harta teh diibaratkeun cai. Tuh. Iya panto nang disadiakeun ku Allah teh tah. Ieu panto sedekah, ieu panto zakat, ieu panto hadiah, panto infak dan lain sebagainya. Tapi dia teh cai keluar gerbangna teh ieu. Tah, ieu cai. Ketika panto ieu ditutup, cai bakal naon? Air itu akan menggenang. Ai sifat cai kudu keluar teu? Iya. Keluar. Lamun tenengan celah bocor, maka dia akan menguap. Keluar teu cai? Keluar. Ketika dibuka di pintu sedekah, keluar teu cai? Keluar. Kan sifat air di dunia ini tidak bertambah dan tidak berkurang. Volumenya tidak bertambah tidak berkurang dari awal diciptakan dunia ini. Cuk saha usah cenah. Eta cenah nu diinum keluar deui. Kanu urin, kanu keringat ke mana? Nguap ke luhur. Maka tidak berkurang siklus itu. Datang cai cot keluar, kan cai teh ketika ia asup ia keluar siklus kan hade. Lamun siklus hade caina jadi sehat teh. Sehat. Lamun ditutup menggenang cai teh jadi naon? Jadi bibit penyakit. Tadi sebut as-sadaqah junatun minal balati. Ketika ditutup di pintu yang telah ditetapkan oleh Allah, maka dia akan keluar menguap atau bocor. Begitupun harta. Teu disodaqahkeun, teu dijakatkeun, teu dihadiahkeun, tetap keluar nah gering. Ditipu batur, keluar teu? Keluar harta. Melalui pintu mana? Uap yang bocor. Ya sok we eta mah, pertama. Gitu. Kadangkala gede mah gede tapi teu puguh. Cek bahasa Sunda nama teu nyangsang setik-etik acan. Tah dipertanyakeun yeuna tah. Gitu. Ziyadah anit ta'ah. Nah berbicara seperti ini karena berbicara tentang gaib, maka dia akan berpikir kepada yaumil akhir tuh. Kunaon dia tidak berbuat dolim kulantaran ayat perhitungan yaumil akhir tuh. Di mana nyawa perhitungan yaumil akhir? Rasul nerangkeun ka urang. Di mana Rasul nerangkeun? Di Al-Qur'an disebut kitab. Di mana kitab teh? Malaikat nu nyampikeun ka Nabi. Beres teh. Di mana kita mengetahui yaumil akhir? Tah ieu nu nerangkeun. Sampai nanti secara amal dia tidak akan berbuat dolim. Naon kulantaran yakin yaumil akhir bakal dipariksa. Beres deh? Beres. Maka semua mesti bersandar ke itu. Adapun nanti tadi takdir baik dan buruk itu nanti pilihan hidup. Eta nu soleh gering, wah geus kieu ngap-ngapan urang teh datang. Terus ngamalkeun sunah Nabi disimpan. Allahumma rabbana simut hibabasi isfi ansa sampai akhir gitu. Pertanyaan ketika kita berdoa yang disunahkan Nabi, beres ngadoa nu gering cager mah. Beuki nyeri atuh naon bedana? Nya. Tuh. Ai gering nama nyeri mah pasti aya mah leungit, tapi Allah merek katentraman tinu hatena kitu. Boga duit mah boga duit sarua sih eta mah. Ya kan teu boga duit mendit, boga duit komo gitu. Ayeuna teh kunaon teu udud eureun meuli. Oke.
Eta ekonomi sih. Nah, engke lah ieu mah panjang nerangkeun takdir baik dan buruk mah. Kulantaran Allah engke netepkeun surga jeung neraka. Nah, nya ieu contohna kenapa dia tidak berbuat dolim? Yakin maca keterangan, maca Al-Qur'an diterangkeun ku Nabi dan yakin di sini ada hari perhitungan, maka dia tidak mengurangi hak dari pegawai. Tidak mengurangi hak. Kenapa? Karena Allah nitipkeun ka dieu. Bagja jelema ieu dititipan kahirupan batur. Ya. Kenapa? Itu jariah bakal jadi jariah. Ya tong iyalah. Tong dijawab. Ketika orang miang di bumi rek angkat digawe naon dipiharap. Cek budak teh pah ieu can bayar doakeun atuh tuh nya sok sanajan urang ngeriet doakeun ke bakal hasil sok sanajan ya kumaha hasil kumaha keur kieu mister corona di mana-mana tapi urang betinit naon yakin aya Allah gitu tah nu bakal nentremkeun hirup teh ketika ini hilang maka semua hilang atau ketika keyakinan hal gaib itu keliru maka keliru semua. Kunaon eta cicing wae nganggur hirup teh ceuk saha? Jelema we nu nganggur. Aya nu nganggur teh hirup. Aya teh. Oh nu nganggur atuh. Orang ini jam 8. Sidane teu ngalamun. Balik deh jam 12 ngalamun kene sia mah gawe teh ngalamun tuh ngalamun teh ya atau datang ke dia kieu kuat kedeket ge mung da bau tara mandi sia gawe teh tara mandi tuh tara mandi ge jadi hirup mah sia-sia berarti ngicep gak anu dosa ngicep anu dosa teh ngicep harapan tuh berarti gerak langkah itu teh ibadah sebutna jika naon jika nyandar ka dieu tuh ketika ini diyakini tadi man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitab wan nabiyyin maka wa'atal mala ala hubbihi dzawil qurba ketika boga harta mal hararese naon da Allah mah bakal ngagantian tapi entong disandarkeun bakal digantian naon da ieu mah tugas urang naon da cai mah bakal datang deui ngan entong 5.000 na disodakohkeun majikan ambek pamana nu 5.000 teh disodakohkeun tuh mikir tuh jadi nu tadi narek enjoyeun jadi pasti aja pamajikan nah hai bapak kan cuk ustad itu gengke digantian tidak seperti itu juga Abu Bakar ketika akan mensodakohkan semua harta cek Nabi teh meunang tong naon ditinggalkeun anjeun jeung keluarga anjeun Allah jeung Rasul entong cek Abu Bakar seperti lu lamun kurang kene setengah lamun kurang kene 3/4 sok itu menang nepikeun ka ripuh urang gitu. Kenapa Islam ini logis? Kenapa Islam menjadi agak sukar? Karena itu logis dipikir ke urang. Kunaon Islam sampai 1400 tahun masih eksis gitu karena logis. Nah, ketika Islam sudah tidak logis, inilah bukan Islamnya tapi para pengikutnya yang berpaham seperti itu. Sok gerah hayang ieu mah maca anu sekian kali bakal anu teu logis teh. Ya. Maca surat Waqiah tiap malam Jumat bakal kabayar hutang. Bener teh? Aya kan gitu? Surat Al-Muluk bakal anu. Sok baca makna Al-Waqiah mah nerangkeun kiamat mah hubungan jeung hutang naon. Budak ke anyar kawin pamajikan kereuneuh datang ka ustad cenah budak aduh hayang perbaikan keturunan we abdi demes pamajikan pengek manya budak kudu
cenah sok. Baca surat Yusuf jeung surat Maryam. Kehamil 8 bulan dibaca Maryam jeung naon harapan budak teh kasep gitu. Lamun lalaki lamun awewe geulis. Diparengkeun ku budak teh lahir bule. Kumaha salakina? Wah, luas. Melong mah anak saha tuh kan. Cek mama kan cek bapak kudu maca surat Yusuf tuh. Kaset. Kan pelong-pelong anak saya. Da ari budak mah kumaha cetakan gitu. Cetakan gitu nyawa jauh nya bapana mehong indungna mehong budakna bule gitu. Ya. Atau surat Yusuf wah lahir teh budak. Salatmu, mandi ge mu, geus gede ngadon di penjara. Datang ka usah kumaha cenah surat Yusuf teh geuningan cenah budak beki bau ngadon di penjara. Sing ingat Yusuf teh pernah di penjara. Nah, Yusuf pada penjara tuh. Jadi budak didinya mah di penjara nerap Nabi Yusuf. Naon korelasi nama caieu gitu. Baca wae kabeh. Naon Quran mah. Entong nepikeun Quran teh pasti sirik-sirik. Aya nu rek mudik di mana dikunci sieun aya maling maca Yasin. Bangsat ge di mana maca Yasin ngameh teu kapanggih. Kumaha tuh jadina Yasin jeung Yasin perangnya. Eta nu teu logis teh gitu. Kenapa? Karena fungsi Quran sudah tidak dibenarkan. Balik deui ka dieu tah. Kitab ini fungsi seperti apa? Tadi man amana billah. Kebaikan itu satu, man amana billah. Naon man amana billah teh? Mu'allaqun billah. Segala sesuatu mesti niat kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena itulah yang menjadi penolong kita. Mau Ustaz cenah abdi salat rajin ayeuna, saum rajin tapi ripuh wae. Dan teu salat jeung teu saum ge ripuh mah angger we. Nya. Jika nu bujangan jeung geus kawin ripuh. Bujangan ripuh geus kawin beuki ripuh, mending ripuh geus kawin puguh. Nya puguh-puguh kawin mah. Puas gitu. Nah, jadi ya ini ya, efeknya nu bakal menjadi pangenyet tali kekang. Tapi balik deui kudu ka dieu semua. Allah nerangkeun kieu dan lain sebagainya. Tah ujung-ujungna mah kudu ngaji. Tah Rasul teh nyimpulkeun ayat ieu. Man amana billah wal yaumil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin baru wa atal mala ala hubbihi. Dia mengeluarkan harta yang dicintainya. Zawil kurba kepada kerabat dekat, wal yatama kepada anak yatim, wal masakin kepada orang miskin, wa ibnu sabil kepada yang ibnu sabil, wasailina dan pada peminta-minta, wa fir riqab dan membebaskan hamba sahaya. Ayat hamba sahaya enak. Hamba sahaya, terang hamba sahaya. Budak belian ayat enak. Hamba sahaya itu seseorang yang hidup tidak bebas, tapi ada dalam kungkungan belenggu. Loba hamba sahaya enak. Ayeuna beuki loba hamba sahaya yang dia tidak bisa berbuat apa-apa. Kenapa? Karena dibelenggu oleh sistem. Menang proyek lamun teu ngaluarkeun 10% teh jalan teh hamba sahaya urang. Sampai ke ada aing geus kudu kumaha sudah sistemna jiga kieu tuh. Nepikeun ka ngalobi geus dibayar akhir tuh. Tah berarti orang masih belum merdeka sebenarnya. Masih terkungkung. Bagaimana carana? Lamun orang ini yang disebut siasa anisaksiyah.
kada siasa. Lamun urang ngalawan ngabentulkeun sirah kanu tembokna mamalan naon tapi sirah urang nurujad begitu. Nah itu disebut siasa anisaksian. Contoh siasa anisaksian. Ieu rasul yang ada di dia. Aya jelema lumpat payuna Nabi. Nabi di tempat A pindah ke tempat B. Aya rombongan nu ngudag anu rek ngarogahala, terang rogahala. Rek ngabunuh anu lumpat. Ditanya, "Muhammad, engkau itu punya gelar Al-Amin. Apakah engkau melihat orang lari tadi, orang lewat di sini?" Nabi menjawab, "Semenjak saya berdiri di sini, saya tidak pernah lihat orang lewat." Nabi bohong tuh? Itu kan terus pindah kan itu. Kan di dia pindah. Lalu Nabi pindah ke tempat B. Cek Nabi, "Semenjak saya berdiri di sini, saya tidak pernah lihat." Nabi bohong tuh? Sebelah itu. Untuk Hai Nabi ningali teu? Terus ngomong teu? Bohong teu? Itu kan sejak dia di sini. Ini Ya, Jadi dia Nabi ngalih ka dia. Cek Nabi itu semenjak aku berdiri di sini aku tidak pernah lihat orang lewat. Bohong teu? Nabi ningali teu? bahasa pengacara. Nama ente nyimpen ya curanget jadi dia. Cepat ke saya tuh pindah saya ke dia. Ustaz ninggal bensin teu? Entu. Abdi mah tadi ge calik dia teu ninggal bensin, bohong teu saya. Nah, ikan Nabi teh nyebut bohong kayak kau dia kan cerua teh. Bisa dipakai kan? Dipakai. Tuh. sini pakai dari kan tukang curan Tah siasa teh gitu. Ya. Jadi cek Nabi boleh kita berbohong dalam dua keadaan. Ini kudu aya dasar. Satu, menyelamatkan orang. Kedua, berbohong suami kepada istri, istri kepada suami. Lamun jujur pirameun gitu. Tapi entong jadi alasan ngabohong tiap hari. Ya, tapi lamun orang teh panggil jeung babaturan, pamantan. Di reuni teh. Pas cenah kamar jeung saha eta jeung si anu. Ieu aya teh eueuh. Bohong teh. Menang teh. Menang dalam mun diterang nya kami tadi panggil si kelom kena tarang tau bahasana. Nah, jika gitu, maka ada siasah yang diperbolehkan begitu. Naon tadi menyelamatkan keadaan. Nah, begitupun gitu. Sistem ini sudah tidak sehat gitu. Tapi kumaha kita bisa ngigelan begitu. Keun lah bab eta nya. Lalu wa aqamas shalah wa ataz zakah. Aqamas shalah, mendirikan salat. Qoma yaqumu artinya nangtung. Qoma yaqumu artinya nangtung. Lamun teu bisa nangtung salatna kumaha? Teu sah teh. Kan syarat sah salat teh ngangkat dua leungeun. Allah Akbar kan takbir. Si eta ngan boga hiji leungeun ngangkat sabaraha leungeun? Teu sah berarti. Yarfa'u yadaini, Rasulullah SAW mengangkat kedua tangannya. Ai si eta boga hiji ngangkat sabaraha leungeun? Teu sah berarti. Kumaha cenah mah nginjung ka tatangga hiji. Sabaraha leungeun nu diangkat? Lamun boga hiji. Nih nah, hiji leungeun nya teu sah teh.
orang yang punya tangan satu dia mengangkat kedua tangan ngan boga hiji. Nu boga leungeun hiji takbirna ngangkat leungeunna dua atau hiji? Dua. Ngan boga hiji. Niat juga. Dari nama ngikut satu, ngan ayah hiji, we. Saya mah tinggal di sini. Di pur sholat ge, saleungeun gitu. Tetep dia dua tangan mengangkat, ngan ayah hiji panjangin jauh salah hiji hiji deui gitu. Jadi aku masalah itu, saur Nabi, solu qaiman, sholat berdiri. Fa'ilam yastati, lamun teu bisa duduk, lamun teu bisa fa'ala zanbi, berbaring, lamun teu bisa beungan isyarat, lamun teu bisa salatkeun da sok salat. Si eta sehat bisa nangtung teu salat, teu bisa nangtung diuk teu salat, bisa diuk berbaring teu salat, ku isyarat ge teu salat, lamun paeh salatkeun tong. Lamun Islam salat. Ulang. Cek Nabi teh solu qaiman, salat berdiri. Lamun teu bisa ngadeg cali. Lamun teu bisa berbaring beri isyarat. Lamun teu bisa isyarat salatkeun da sok salat. Lamun ketika sehat teu salat, gering teu salat, isyarat teu salat, paeh kumaha? Salatkeun tong. Kumaha sih? Tah, ieu nu disebut bahasa Nabi itu mesti belajar kita memahami. Sok, isyaratna kumaha cek Nabi? Salatlah kalian berdiri. Lamun teu bisa berdiri maka duduklah salat itu. Kalau tidak bisa duduk maka berbaringlah. Kalau tidak bisa berbaring maka berisyaratlah. Kalau tidak bisa isyarat, salatkeun. Naon da ujung nage si eta mah salat. Ketika sehat teu salat, gering teu salat, berbaring teu salat, isyarat teu salat, paeh kumaha? Dikubur. Gitu. Eta tinggal pertimbangan fi mahalin nutki, pertimbangan logika bahasa Nabi. Ta bahasa Nabi itu loba nu kitu. Kulantaran orang teu paham jadi kitu we. Ketika Nabi berjalan, cek Nabi teh, tulur rihiyah, panjangkan jenggotmu, pelihara jenggotmu, cukur kumismu, karena aku tidak mau kalian sama dengan mereka. Mereka itu siapa? Yahudi. Tuh kan cek Nabi ge jenggotan masuk sunnah. Aya hari-hari tak anu ngabedakeun sahabat dengan orang Yahudi naon? Orang Yahudi mah kumisan jeung jenggotan. Maka Rasul agar bisa membedakan potong kumis. Tah. Jadi nu jadi sunahna naon? Jenggotanana bedana. Berbedana harita mah kitu. Mangga Ibu. Assalamualaikum. Salam. Jadi berbeda nanti ya, gedung-gedungikeun ka Yahudi puasa poe tanggal 10 Muharram. Kan cek Nabi teh, kalau lah aku masih diberi hidup tahun depan maka akan aku tambah tanggal 9. Jadi Tasu'a Asyura. Saking mung bedana, saking mung sarua gitu. Tah kadangkala bahasa Nabi itu banyak seperti itu. Seperti aqamah shalah wa ataz zakah. Wa ataz zakate atayatu datang. Berarti ataz zakat itu adalah zakat rizki yang didatangkan oleh Allah kepada seseorang. Aya rizki aya nu halal aya nu haram. Atau aya nu halal jeung haram? Haram. Rizki mah halal kabeh. Rizki mah nu haram.
Jadi tidak ada satu rizki pun yang menjadi haram. Nu haram ke naon? Cara mendapatkannya. Nah, urangna gitu. Cara teh pemberian Allah itu tidak ada yang kenapa? Karena tadi bahwa manusia telah dijamin oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa aqama shalah wa ata zakah. Dia mendirikan salat. Salat Nabi alah racet kieu hapusnya. Di dia kan oke, muttaqun, mukmin. Yu'min. Tadi man amana. Amana. Naon amana teh? Iman. Jelemana mukmin. Oke, mukmin ya. Cek Nabi ki. Man salatana man akala zahabatana manis takbala kiblatana fahuwa mu'min. Nabi, barang siapa yang sholatnya seperti sholat kami, memakan sembelihan yang kami ajarkan, menghadap kiblat seperti menghadap yang kami ajarkan, maka dialah seorang mukmin. Lamun sholatna tes siga sholat Nabi, mukmin lain. Tuh. Lamun tuangeunana teu sesuai jeung diajarkeun ku Nabi, mukmin lain. Tuh. Menghadap kiblatna tidak sesuaikan dengan diajarkeun ku Nabi, mukmin lain. Tuh, ternyata mukmin itu tidak sederhana begitu. Makanya tadi man amana billah, barang siapa yang beriman kepada Allah. Siapa yang beriman kepada Allah maka disebut mukmin. Nu kumaha mukmin teh? Tah di posisi Nabi teh sebagai qudwah, sebagai uswah, sebagai labeling ketika kita diperiksa oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagai penanggung jawab ibadah kita. Walaupun loba kekurangan begitu. Dan kita tidak yakin bahwa kita sempurna. Tapi kita berusaha untuk mendekati kesempurnaan itu. Da inu sampurna mah rokok. Menyakan sempurna mah rokok, saya mah udah sempurna sendiri. Jadi eta sebut salat terus zakat wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Dia menunaikan janji apabila dia berjanji. Anu sulayah kanu janji tanda orang-orang munafik si Nabi. Tah Nabi Allah menetapkan orang yang disebut birro itu salah satunya wal mufuna bi ahdihim idza ahadu. Maka dia akan menunaikan janji apabila dia berjanji. Ketika seorang istri seorang suami menjadikan perempuan jadi istri, eta disebut ahda, janji ke Allah Subhanahu wa taala. Itu disebut mitsaqon ghalidhon. Mitsaqon ghalidhon itu adalah ikatan yang suci dan sangat erat begitu. Ketika saya nikahkan, aku terima. Nah, itu sudah mitsaqon ghalidhon. Sok sanaos ngan sababaraha detik. Jadi halal jeung haram teh kubasa. Jadi halal jeung haram teh kubahasa. Eta ditampi, henteu ditampi. Saya nikahkan putri saya kepada kamu, enggak mau.
halal mah terjadi, tidak mungkin, tapi saya terima jadi gitu. Ya, jadi halal jeung haram itu kubahasa. Kumaha nu teu bisa ngomong, gagu gitu, isyarat, wah joget gitu. Ai labena teu bisa eueuh kumaha. Jadi banyak gitu. Nah, makanya aya verbal, aya non verbal. Jadi bahasa itu ada bahasa isyarat. Maka aya anu kurigig jadi dosa. Terang rigig. Ku bahasa tubuh. Henteu ngomong mangan bahasa tubuh, nah itu ngeunaheun gitu. Tuh, kan teu ngomong manehna mah tapi bahasa tubuhnya mencerminkan teu ngeunaheun. Eta beungeut seuseuh meni kitu misalnya gitu. Udah orang mah kieu banget cenah gitu. Dan juga gitu. Jadi ta'ahda teh gitu. Ada perjanjian yang verbal, ada non verbal. Jadi siap. Siap tuh jadi tuh. Jam serah paling jam 3 insyaallah datang jam 6. Mana yang makan cuk urang ge insyaallah. Jadi insyaallah itu pasti salah nah gitu. Padahal insyaallah itu 99% dia usahakan datang. Insyaallah urang mah insyaallah moal. Ka imam mah insyaallah. Insyaallah moal teman. Dah katanya. Nah, insyaallah aing geus kudu make naon atuh. Da di urang mah insyaallah tuh jadi kacapangan gitu. Itu janji. Oke, panjang ting. Mau beres. Yang kedua wasobirina fil ba'sa. Maka orang birro itu yang kelima adalah sabar dalam keadaan sempit. Dalam keadaan luang. Jadi tanya dari Islam lamun kerjaya kudu sabar. Wasabirina fil ba'sa wadh-dharra, dia bersabar dalam keadaan sempit dan dia bersabar dalam keadaan darurat, dalam keadaan sempit dan luang gitu. Jadi ketika orang keur di luhur ge kudu sabar. Naon sabar teh? Entong mulak cangkeng tinu kelek. Jadi mulak kelek tuh. Wajarnya lamun keripuh mah sabar teh wajar. Tapi ternyata Allah menetapkan dalam kan ba'sa pun mesti sabar apa tadi? Menunaikan hak-hak yang telah dititipkan pada diri kita. Gitu. Ketika hak itu sudah tidak ditunaikan, maka berkah itu akan dicabut. Proyek mah dibere di mana-mana. Ngeungis beres ngaulang naon pibatiyeun ngadon capek. Jadi yang disebut berkah itu lain-lain saeutik nyesa loba naonnya loba nyesa saeutik cukup, lain berkah mah. Yang disebut berkah tadi dengan pemberian Allah ziyadah, kita bertambah taat pada Allah Subhanahu wa taala. Tidak menjadi kibrun, tidak menjadi gede hulu cek jelema. Gitu. Makanya ngobrol jeung babaturan ente lamun jadi anggota dewan kumaha aing mau mobil maneh di jalan ditabrak urang itu. Palingan maneh mah teu jadi niatna kitu. Pokona embung aing beunghar mah geleng. Dan juga gitulah. Cuman ya tadi sabar itu dalam keadaan luang dan dalam keadaan sukar. Bahkan sodako itu dalam keadaan luang dan dalam keadaan sempit. Nilai pahala besar itu fa'azamun ajrun, pahala seseorang akan didapat lebih besar itu bagaimana usaha dan kesulitan yang dihadapi. Ya, karena kamari gini kan, si eta teh boga duit 10 juta nyumbang 100.000 medit jelema gitu. Nah, cenah medit nyumbang ada beda besar tihang daripada
fasa gitu. Dan juga gitulah piraku Nasrani masalah 10% banyak kudu ditetapkan umat Islam nu ngaji ka saya 10% sedekah atuh urang teh beunghar ya. Tah juga gitu. Ulaikal ladzina sadaqu, maka dialah orang-orang yang sedekah. Naon sedekah teh? Membenarkan apa yang Allah tetapkan. Baik pemberian anu teu dipikahayang ku urang jeung nu dipikahayang lamun ku Allah dipapari nu dipikahayang ku urang mah wajar temannya. Wah, Allah bageur. Tapi memberikan sesuatu yang tidak kita inginkan ini perlu perjuangan secara keimanan. Makanya cek Allah wa in yamshashkallahu bidurin fala kashifa lahu illa huwa. Tidak ada kedaruratan, tidak ada bencana yang menimpa seseorang kecuali illa huwa. Allah menetapkan itu. Wa in yamsaska bil khairin, barang siapa yang Allah tetapkan kebaikan, fahuwa ala kulli syai'in qadir. Allah yang lebih maha. Dan Allah sudah memiliki grand skenario untuk hidup kita. Ketika kita mengikuti grand skenario Allah, maka akan dipermudah. Lamun orang merekedeweng gitu, nyaku Allah dilepas. Makanya tadi grand skenario Allah itu menghidupkan kita. Jadi hidup lain pilihan. Ayo milih hidup tuh. Lamun milih hidup, ya Allah mudah-mudahan dilahirkan di Betaria Sonata kan lamun milih hidup. Gitu. Ya kan? Da kulantan hidup lain pilihan, tapi jalan hidup nu pilihan tangke nu kagenep di dia. Takdir syarra wal khairon. Takdir baik dan buruk. Nah, ini saya bayanuha fi usbuati hati-hati akan datang penjelasannya minggu depan saja. Mengambil berterusan. Jadi seayat itu ayat 5 pasal. Pasal pertama iman kepada Allah dan yang lainnya. Yang kedua wa atal mala ala hubbi dzawil qurba dan yang lainnya. Yang keempat itu aqamas shalah, mendirikan salat dan menunaikan zakat. Yang keempat wal mufuna bi ahdihim idza hadu, dia menunaikan janji apabila dia berjanji. Wasabirina fil ba'sa, dia sabar dalam keadaan ba'sa, dalam keadaan lapang. Waddara, dan keadaan darurat. Wahinal ba's ulaikal ladzina sadaqu wa ulaika humul muttaqun. Itulah jalma-jalma nu disebut muttaqun teh. Dzalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Tah, hudan lil muttaqin teh tadi menjadikan hudan ini maka akan semuanya baik kesananya. Namun di dia salah maka kadieu ge bakar keliru. Ente hirup kieu wae da takdir Allah ceuk saha gitu. Aya geuningan anu tadinya tukang beca jadi bandar rongsok beunghar, takdir Allah lain. Tah itu pilihan hidup. Namun lamun si eta baheula jadi bandar beca mah kan teu kitu. Maka itulah pilihan hidup. Pilihan hidup itu kita yang memilih hidup dan Allah menetapkan ketetapan itu. Ketika Allah sudah menetapkan sebuah ketetapan, maka tidak ada yang bisa menghindari ketetapan itu karena yang Maha Menetap telah menetapkan semua ketetapan. Ketetapan kita adalah hidup itu bukan untuk mati, tapi mati untuk hidup. Karena hidup ini bukan untuk mati, maka jangan kau akhiri hidupmu itu. Nah, lamun mengakhiri hidup berarti sudah tidak percaya pada takdir. Maka hayang mengakhiri hidup meuli benang rapia. Gantung maneh labuh teu paeh-paeh pindah we imahna naon daerah teu paeh bunuh diri. Kenapa? Surah Al-Qur'an, ketika engkau mengikuti kebanyakan keinginan manusia maka engkau akan gila. Naon lamun hayang kapake ku jalma bakal jadi seuri sorangan. Ya. Saur peribahasa Arab, man arafa nafsahu faqad arafa quwwatahu. Barang siapa yang mengenal dirinya, maka dia akan mengenal potensi dirinya. Setiap orang diberikan potensi. Yang potensi itu
bisa berbeda-beda dengan orang. Ketika orang itu memahami dan menggali potensi dirinya, hirup bakal enjoy. Bahwa berbahagialah seseorang yang dia bekerja sesuai dengan hobi yang dia inginkan. Gitu. Si eta hobinya main catur, naon? Bukan berarti gawena kudu nyieun buah catur, bukan. Ya, jadi sesuai dengan apa yang kita inginkan dan apa yang menjadi bidang kita. Maka bila aya pertarusan